Hayu marakan baraya ieu teh tadi kegiatan ti beurang sate acana tandur teh botram heula dahar heula ngariung ieu teh di saung sawah lobaan biasa we jeung indung jeung adi gitu sakeluarga we ngan abi mah da cicingna di kampung jadi barang dahar oge anu kieu we saaya-aya sesederhana mungkin hasil pepelakan hasil bertani we caritana tadi teh poe tadi teh siang harina teh tandur di sawah geuningan anu lumayan teh jauh geuningan ti rumah ke tempat tandur teh ka sawahnana teh kurang lebih 1 jaman lah perjalanan teh jalan kaki mapai jalan satapak teh geuningan anu hararese jalan teh anu rarumpil teh dari ngarankeun di kampung mah geuningan naon deui pigawe anda eueuh pabrik eueuh perkantoran eueuh pertokoan jadi digawe teh ka sawah we seperti kieu tandur ngarambet dibuat sagawe-gawe di sawah we lah seperti kieu dah heueuh geuningan geus tradisi meureun geus turun temurun memang digaweana ka sawah ari di kampung mah beda jeung di kota mah da loba pabrik loba pertokoan teh caritana tandurna teh geus beres ieu teh jalan mulang tingali jalan aja anu maneh hararese rarumpil maneh kuat laleueur pokona mah butuh perjuangan butuh kesabaran tapi sok sanajannya jauh sanajan hararese iku bakat dileukeunnan mah nepi we dikeureuyeuskeun mah